Assalamualaikum warahmatullah wabarakatuh haturan para guru Sunda dimana baik Bapak Atanapi Ibu gurulinggina tim kuring sejanyariuskan hiji dongeng di Sabuderan guru Atanapi Pendidikan judul nanyaetra guru bahasa Sunda dongeng mangrupi karyati ba Maman Muhammaddahman at nuhun ka nu ngarang na wlu jeung ada mungkin mugia ageng guna sarang manfaat na kaga ung sadaya amin ya Allah ya robballang alamindina <tik> hijji dintenng palili Nagentraan, Ke uh, pamaman, untun. Cik abdi tulungan, pak. Cik palili bari nyolong kurung aja ke salaman babarengan keluar ti masjid toh sholat maghrib. Hari <laughs> palili. Sumping-sumping tulungan, baik. Tulungan teh tulungan naon, pak. Cik kuring semunga gonjak. Daki itu biasana palili mah. Kasah sahawage, anjana mah teboleh rengkuh, teboleh hormat. Iya, Pak. di sekolah teh, Pugu genu hoyong ditulanbupatte toka dituka dia abdi teh mil laarian guru bahasa sunda pa namun tecankenging keeh bahe guru-guru nu aya di sekolah ante teh sarang gemu ngajar bahasa sunda cenahmah berat basa nate manawi tuh pamahaman salse hoyong ditulungan teh sugan kerah ngawulang di sekolah semester ye teh kedahtes ngawi tanaya pengajaran bahasa sunda sanaes mangrupi e. Muatan lokal loge pa? Itu po na palili Kapan seuur baruda numaasikenne segerti saasa sunda bohti gupi bohti unpad papiraraut aya pisan ma pa? Sekuring sanes aitu aya pisan ma mu eta mata hawa tos mu dipasiken ka barudak Nuasikenne hanya lulusma Mardi mu mampu mayyar honorna. dipaksa kenge mual cekap nganggo atau kanggo ongkos angkot angkot acan malih pami dinten enjing pamaman salsema diantos di sekolah sakantenan bapak kepala sekolah hoyong tepang saurna teh margi ari ka kepala sekolah ma abdi perantos yakin kun pamaman bakal kersa ngabulang di dia gitu saurna abdi teh pak cepalili ngajentrekun beneran keraadanyal C baruudat mahasiswakirnya harepan Uas poi is Suknakuring ngilu karena mobil palili kas sekolahna barang tepung jeng kap kepala urusan kurikulum ug-uju galrecok bay sagali dongengke malah jadi hohag jika nuges akrab padahal karekpang di hari Sababaya kekeke unten sekedap Megatpang Megatsaur Abit teh Kasumpingan Palili Ari wartos nama sauna abdi teh tos kedah ngabulang bahasa Sunda di dia. Kumaha dongeng ngai teh. Abdi mah ken hiu teh. Cekuring tumanya. Oh sumuhun. Perkawis etanya. Laras pisan pamaman. Semester dua ayana teh tos kedah ngawi tanana pelajaran bahasa Sunda. Bari padahal salah sama di semester hiji kene getos aya anjuran kedah tos diajarkan bahasa Sunda pak. mung guru na te aya nu saaran gemen diyete aritos nyanter kitu pal bi masangung golongan ayaah cena nukle sain ngajarrete nya buktos na pamaman ngan muhal mata gisin kitu muhun peda honor na mualnya kappan mute bade di sebat wal urat ge pa cekawur kurikulum punen punen abdi maggat sauudewi pa Lers, arisok ngajar mali tehh kabarudak mahasiswa tapi mata kuliah nu diajarkanku Abli salami ilil teh mata kuliah nu ayah hubungan anak sarang elmu kebuangan ngajar a aku taansi Abli sepa Hoge ngajar pajak ngajar manajemen keuangan etamatos biasa nanging ari ngajar bahasa Sunlamako mau di tingkat SLq Ab tehcan pis tanpa Muhun bilih ba kuciwa Uutami namaha Atuh eta ba nampi wartos di palili yang abdi cenah bisa bahasa Sunda u dipercandan te pak kal langkungan teling eta mah dasar oe palili leres Ari osok mah ngagunaken bahasa Sunda abdi te jakar ressan et ta mah bahasandung anu serari dinten di anggo atuh sakalikali oge okay. memang aya sok ngarang anu dimuat di majalah bahasa Sunda tapi daerah tamah itu jantan ukuran pak? Yen Abdi tiasa ngajar bahasa sunda di SMA cekuring oh sakit tuga tos cekap pamaman muhun kamu abli mah cekap kom mau nalika dinnten kamari palili ningaliken majalah dina bahasa sunda ma pa nu aya karangan kenin pamaman tea abdi sangrosg baru dakti tiasa diajar bahasa sundadinana semester dimah mung isi namah nu tadi tadi wee nga disaurken perkawis honor upami bade ngandeken honor mahma tak isil ab mahnya batken nauge pa kumargikitu waktus na ngajiar ge kumah pamaalan wee dinten naon sal naga malihsa upa misakan tenan bade jalan-jalan mah tiasa pak dinana dinten sabtu bari olahsraga Nya muhun nga amamo we did dio di sekolah okna bagian kurikulum. Tu tega para wargi kanugus percayaan yang kuring daik ngajar di iya sekolahan nyanggupan teh beri di omat-omatan ke kepala urusan kurikulum yang saupama yang sejen piken ganti nama ulah asa-asa cekeng teh ganti baik dan matak naraun piken kuring oge kacarius ke kenyang harupan poyan yang miting ngajar mah rada sibuk oge nyiapkan materi malah buku-buku kuliah aktaopat kege dibaca Dewi pedah Badak kusimillu akta opat di Universitas terbuka ngahaaja diungkap Deida Boga Kaakinan ngajar barudak SLA bakal beda je ngajar barudak mahasiswa. Malah materi mah ngaaja meliasa tilu tilu Cahara basa Pany si basa jeng pamaer basa. ber dipilih tur di jojoan kira-kira numana Numan tak pantas diajarkan di sekolah Iu kocap ke bagian ngajar teh di kelas hijji ayaah karena tujuh kelasnya dibagi dua poin ngajar poe kemis yang Sabtu lanttarangan poeta nukosong tume kuliah teh Dinapoen kehijimah ngkaran teh ke acara wewanhan Hulawwe barihaangnyaho nepi kamana barudak nagunaken bahasa Sunda. ku ma hasilnya Estu matak sedih Ay budak nute bisa pisan bahasa sunda dayeta cenah rerehana nagunaken basa nu campur dirembeiku bahasa Indonesia malah koring ngomongku bahasa Sunda teh loba keeh barudak anting arti naun harttina nepi ka ngawang kong teh koring ge masih kene dirembeiku bahasa Indonesia Dabari kudun rangke naun hartina nubio digucapkeun ku kuriing kadu dakte bari ngobrol teh uring nulis kalimahdina papan buarku aksara cita galedek no no man nuju si banyocinga cung cekeng teh saha nutunyaho hartina hasil naku maha pada guru murid sa kelas eta kabeh nga cung hartina uhh nunyaho seorang u aca kana hart eta kalimat. cha No noman nuju si banyo ngajar mugaran di kelas anu mitimahtungtu na teh, ngobrol baye wungkul temak materi anu memang menanga hajang melsati lu tilubukku nate teka pak il ngobrol teh bari rang ke naon hartin na noman beri dirembeiku bahasa Indonesia malahkah itu nama jadi nga dongeng pedah eta soko lepat inget kana usulan cepopong bahela ke rame-rame na milih Gubernur Jawa Barteah hayang boga pemimpin teh anu nyantri nu nyunda jeng soknya ahan kajal malefik itu cena ta hidupge ayeak kasuk ka no noman cekuring teh bari can taat titu ka ngau nya lengkeng hidupte apa pak ki cena tumanya hidupte kalian semua biasa dipakai para orang tua kepada anaknya atau kepada orang lain yang kira-kira sepantaran anaknya. Nu sering dipakai ke orang mah kecap maraneh cekuring rangken. Tah kalian ge harapan bangsa mah sing jadi nonoman anu nyantri, jadi nonoman nu nyunda, jadi nonoman nu ah kajal malutik siga Umar bin Khotob gening. Nusakitunya ah nakajal maletik teh. ka tamat masih kene hay nu ngacung barinnya nyanti tehnaon nyunda tehnaon nya ah tehnaon. Di kelas anukahiji waktu 2 jam pelajaran tean ukun rankkin kalimah nonoman nuju si banyo jeng naun Harina kecap nyatri nyunda je nyaah Kajal melutik sappoe eta tina tilu kelaste Anggger ngamitian ngajar teh ukun rankkin kalimah kalimah eteta para wargi kaca turken poe Sabuna ke opat kelasin tehhe Rencana ti mah mah nurek diterke teh kalimat eta wee cukup nya anwee kabuktian ges nepi ka genep kelas te ayah seorang oge anu nyahunkana naon hartinakalimah nono manuju si banyo nepi ka di kelas anu pamungkas mah di kira-kira wee cekengte naon nu di kira-kira ku hidup eta kalimat hartina koring cumarita. mbae sala ge da mual ayah nuna gegedehken eu cekuri nga haean bar dak eu mah asal ayah anwan nibae kira-kira naon hartinta kaliman saya pak beri celengkeg te anoman sedang belajar pak kicengang kuri ngan ukur bisa keom nepita di nyata paiingan bahur ayah buku basaah sunda anu te jadi kalua. nerjemahkan kalimah ketempuhan buntut maung. Jadi ikut bertanggung jawab ekor maung atau ekor harimau. Hmm, nepi kaki itu. <laughs> Bubar sekolahan langsung nyamperken palili di ruangan anak, anak. Palili, mangga abdi sanggem ngajar bahasa Sunda di dia, ya, pak. Ia mah pedah melang baik kabar udak bilih tub bahasa Sunda cekuring kapal kepala lagi kapal lili. Aduh, hati nuhun pisan bawa <tuh>, man. disambung umur abdi teh. Bapa tos kerasa ngawulang di dia. Cek manehna. Poe minggu isuk isuk ngahaja bari olahraga jalan jalan kata Tegalaga. Sok resep panggih dari jenggo baturan ke malah sok jadi terus nyobat kakolot kolau Hari tage si dadang gesenungguan di tempat parkir bari maca koran. Bukan teh moal ka dieu euy. Pedah telpon mari telepon keur ngajar di SMK cenah. Cek anak mana nu awewe. Puguh Kamari teh ngajaran ngajar bahasa Sunda ka SM SMK euy. Poe kemis yang Sabtu kabagian bagian ngajarna teh. Oh, maneh mah ku kan euy. Daekan keneh make ngajar di sekolah segawa. Na ari ngajar budak mahasiswa kurang keneh gitu euy. Cek si Dadang nganahanahan. nahan Lain kitu Urang mah melang, baru dak bisa nyari bahasa Sunda, oi. kurang gak enak ngobrol ke, kapan san pugu bener bahasa Sunda nak, oi. Dah kasar jenggari hal kapan orang mah ngobrol kembali lagi ke, lain. Cek <tuk> si dadang di borong kuseri. Urang mah pantas ngobrol kasar, te dasa pantar dang. kamelang etate. Mun budak kakolot ngomong make bahasa kasar. Kapan kungsi kejadian cenah budak sekolah ka kepala sekolah nyarita kieu Bapak eta dina buhung ayaah surrum gitu cena heheha <laughs> titunya oi <we>. heha <laughs> tidangnya kakak tuka tinggal tita dina di hariu pun aya ibu-ibu bari lempang tedi selangku bari ngobrol dina HP malah nepi ka susul na pisn sidadang mahmake je ngareret sagala pedah eta babasan dina HP kadengen pisan ku si dadang gi nama goblok manehmah urang geis ngadaguan ti -tadi. dina pantoa suka jalan Muhammad toha ku urang di daguauan buruk si awasmuntta urang bu batur anjigir sanana si dadang nga rewos Ui. si ibu teh manis sakit tu mah lu manis geis ngaeta wa babasana meniruk sakit wei cek si dadang Ditopokan kanet cili ta eh tapi e, ta, sanngumatatak urang daik ngajar basas Sunnda dibarudak sekolah lagi siun baru dak jika kitu ngomong na oi cekuring nandeken kas sobat kuriing tidang caguadian molia mudah-mudahan ageng manfaatna atur nuhun karena perhato sanaana Assalamualaikum nuhun ngarangna. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.